sapun niat pijiling supadat kang wisesa dan sempurna tetap kedua hiang raksa kaluhur sang rumuhun kabatari aku nakasunan ambu cembada kasunan rama bisi ayah guminu kapelit bisi ayah jagat nu kalepat anu samare di dasar bumi kanai oha ciring jakuni Pak Prabu susuk tunggu Rajana Sunda beh kulon Citarum Pak Prabu Dewa Niskala Rajana Galuh beh wetan Citarum Kak Uwa bulit nurugul kasang mantri agung nu tapa di jero gunung Kak Uwa purba galih nangkes pajajaran da agung kaminya paralun nada panjang panghampura sejanyanggakeun pangbaktos unjuk sari pangbakti nu matri diri kanu sakti luhung budi kanu sedatang kabuka pujangga nu rancage kanu ruh bijaksana sukti lara raja betara eyang Prabu Janumaila nu sila luhur gunung eyang bujaga manik nu lampah di buana ratu gahung buyut gahung ngawinu di buana paksi panca tengah pajawer rucari udah sering cai pah jamrong yang hujan runyur tegal mengumit cahya buana di Prabu Rangkapa muniang katung biru juwah laut sumilang sagala ngabuni bau gelaksak nyebutkeun serengenge cibeet munjang ngalir Citarum cibeet kuntur isuk Citarum berem ciherang medar kali Cilamaya ciherang leungit herang mati kali Cilamaya Candra Baga lan gumati lain Citanung Maya berdih ati menta tina mana menekung kanu maha agung mujabrata kanu makawasa misti nu mustari talagi parti kami muka tutungkusan Ratu Ning Balasawiru mudut widip terbang karena alatan kiduyang rahayang solap pergendingan awatek tolbah sekujur raga bir batu satungkung tidampal suku kaponggo embuk-embunan ngabaduga ukuh tekehunjud waktu tutunggul ngakar anyar bul putih ngaraning kukus tanpa lirih ngaraning barukuyan rata gumilang ngaraning menyan kukus kami menyan putih pangalun kamanggung kasang rumuhun paguru putra hiang bayu kuryang tan katinggalan nulungguh di lingga wulung nuherang di lingga omas diuk kina lemah putih dungkuk kami dukuk sang yuga racik sedang kurung batan kanjut ruyung membrang batan candradita putih batan kembang pacing hurik ngalakonkeun mangka hurip nu dilakonkeun hurip jaya di buana hurip jaya di kurungan asup sukma bayu ka kurungana tantu neda bulus rahayu waras waluya sadaya marteda kanu kawasa ahu